Mohon pamit ti ACD ieu teh sanes. Wah, atuh paingan atuh. Geuning anjeun nu nyaah salalawasna mika cinta lain ngan ukur carita. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Tasik Selatan Channel. Nah, kali ini kita akan berkunjung ke salah satu perkampungan yang sangat sejuk sekali, yang mana letak perkampungan itu berada di wilayah Tasik Selatan, Bojong Gambir. Nah, cuaca di siang hari ini agak redup sedikit soalnya sekarang di musim hujan. Oke, kita lanjut bersama Tasik Selatan Channel. Nah, warga Tasik Selatan, kita masih tetap berjalan menelusuri perkampungan dan nampaknya sangat sepi sekali biasanya kalau di perkampungan siang-siang seperti ini. Soalnya mereka masih pada di kebun atau di sawah juga atau lagi mencangkul, saya juga kurang tahu, tidak terlalu detail. Nah, ada bapak-bapak di depan. Oh, ngarit. Ya. Bersih. Wow, ini kampung sangat asri sekali dan sangat alami sekali. Soalnya di sini masih didominasi rumah panggung semua. Padahal rumah panggung itu terasa sangat adem sekali dan di depan ada sebuah masjid, permasjidan. Oh, ini mungkin masjid jami dan kita akan bertanya, tapi bertanya kepada siapa di sini soalnya masih pada sepi. Tapi di sini kelihatannya penduduknya pada ramah-ramah semua. Dan di depan ada rumah panggung juga, kita akan coba masuk dan mungkin kita akan bertemu ke emak-emak atau bapak-bapak. Kita akan coba menelusuri dan masuk ke kampung ini. Tapi cai mah eta sapertos kanggo masjid mah aya mah. Tina sumur. Di pemukiman. Aya mata air nan di tonggoh mah. Nganggo jalan mana pami bade ka ditu. Jalan ieu nu dicor. Pami hoyong ningal. Oh, bade upami hoyong ningal. Panginten kiat nanya. Ah, kiat tapi. Kiat nanya. Kiat mah. Di palih dieu tah, kana nanya eta. Ah, teh karitu ka palih ditu geuning. Jalan ning bumina teh. Engkus eta namina teh. Anu palih ditu? Muhun. Kos panggil. Ah, tah engkos mah. Duh, mama mun kot gaduh barang antik gitu. Ari eta mah mesin. Antik eta teh. Ari emak. Danges kujuki nama mah. Eta mah wah tos salami atuh. Aya anu bade maca-cerita kitu. Tapi masih kena didampal, ku dampal gitu. Dampal alim dina elim di kana masih eta gitu. Ah, bari lagi atuh nini mah upami aya jaiteun anu soen mah. Nu kieu teh mah tos teu aya ieu mah barang antik kitu namina teh mah. Da ayeuna mah tos digentos ku juki mah. Kun anak kitu di ditu tuh di bumina teh ku juki. Muhun ayeuna mah ku juki. Salaresna pami sering ting ku juki teh kirang gerak sampean teh mah. Nya benten sareng ku nu kieu goyang aya olahragaan pami sering teuing. Sering teuing teu olahraga hek teu nganggo dampal deui kitu. Sok rematik kadang. Kadang eta ge sapali. Pami ku nu kieu mah nu kejek makan ieu sampean goyang. Sanes diajar ada penginten pasti kapungkur mah. Kapungkur mah. Pangawitanna teh kudu kieu teh ngabodel. Dibuka we sapatuna teh eta teh gitu. Kapungkur mah gitu ngawitan teh kudu kieu teh. Ayeuna mah karanaon-naon aja we jaiteun anu soeh-soeh. Upami disimpen motor di ditu, upami bade mulih deui ka ditu tiasa muter ka dieu. Kemana, Mak? Kan motor teh di ditu disimpen teh. Tah tiasa muter upami bade ningal ieu cai di ditu na teh. Mata airna. Muhun. Tapi masuk penasaran keur ditu. Muhun mangga. Tah teras di ditu. Tapi ieu mah nganggo jalan anu dicor. Tiasa mapahna. Eta we kitu jalan taneuh. Oh, jalan taneuh. Muhun eta panik nanya. Anu ka dieu jalan taneuh ieu. Jadi kami nganggo jalan ieu engke panginten capek uihna. Kana motor ayeuna mah upami bade dan mah mulih deui ka itu kana motor teras we ka ditu tah aya jalan ka palih dieu tah itu di palih ditu dina parapatanya. Teras we ka dieu. Ini mah taroskeun seueur jalmi teu di daramel. Dah hoyong olahraga abdi. Oh, mangga. Kami langsing. Nuhun ieu ge geus puguh. Ayo. Di mana ya, Jang? Abi mah ti Ciawi dah mah. Terang Ciawi mah ge. Ciawi eta. Oh, Ciawi oh, mana atuh mah? Ciawi, beli Ciawi Raja Pola. Wah, atuh mah. Orang Ciawi abi mangan tangki uih mah. Maksudna teh ah buburoh we di Tasik mah. Uihna saminggu sakali. Uihna Jumaah sonten angkat di. Dan ternyata di kampung ini penduduknya pada ramah semua dan pada adem ini perkampungan ini yang berada di Kecamatan Bojong Gambir, Tasik Selatan. Nah, dan kita akan lanjutkan petualangan di lain waktu, mungkin sampai di sini dulu dan saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.